tinang pangandap na jaman numulit jeroning ati jeroning ati apa haji guru tasliman cokla kabudayan kesenian jasana kanes lumayan apa nata taraya pokadi anggo hiburan ngaraketan kuduluran selalu di hati ayah.
ulah wing wangun harga panglipur mana Allah pamitri mustaki ayah pujangka pogawi witang nyipta seni pawayangan Bapak Subandi mi banda iji gambaran Abah non kiri hieu manco itu mun urang eling miwitan tangtu suakan busana suakan busana maneka warna busana maneka warna serba kapuspit tengudian nang yang panjra hingga sarwa rukma Sarwa Rukma
rengging manik darawata yang gumiwang anugerah yang maha wenang. Iya. Idalang udalepi ulang guaren papada urang. Duh. Pagelaran wayang purwa. Kauger panca curiga. Silip siniret turu siloka. Semu diwowo sasmita, iya diwowo sasmita. Ajen seni adiluhung, pancuh nang tunggalur nanyung, piconton pientengen lenyepanen larapenen. Ciri manusia sajati tumampi takdir ilahi nyamuni ngawincik diri bakti kahiyang maha suci. Wontening pagaran jawi karatun nagara tirta dahana. Aju juluk Prabu Dahana Dewa sampun satingil binatur rata. Lenggahing dedampar den tapi nalepet ing sosocak ninengkana waratna. Lemek babut perang medani ginana jepara kastori lan sineparan sari-sari. Ngange mahkota pinokasri tinaretes ing sosocak murubmu biar kadia kunang-kunangan. Iya iya. Sampun dipun para kingkang putuh kakasi Bang-Bang Jaya Sumpena. Ya Pak Haji Udin. Tegantun patih nakuanyin patih nagara kakasi patih Dahana Sakti. Allah kenalana. Anu dua nana. Sami tungkul hamalik lutat cemah narimang sabda ajrih ningali pamor sang nalendra. Watak wantos narapati nagi raja nagara tirtadahana ya Prabu Dahana Dewa. Dudu raja samanea tutas dening katimulan kagagahan lan kamandragunaan. Oge tekantun tutas dening didikan rohani lan jasmani. Lami-lami ngandika kuadaling nisan mekaten pengandikane pun narapati nagi raja nagara tirta dahana ya Prabu Dahana Dewa. Ide buah ati kembang soca mustika eyang dipawenangan. Semuhun. Jaya Sumpena. Anu payus dipi agul kalayan dipikare esku eyang. Coba menta diukna kahareup. Eyang sangat sonok nutaya papadana. Kapayun calik nangir. Kaulanu. Kapayun aden. Tapi no damel eyang. Tipayun wayah dalem nampi kana pembagi salira. Laras. Kalayan ngahaturkeun semah pangabaktos kahanyupan jenengan salira eyang. Duh. Ujas tuti hidep. Kumaha kula? Dak terima dening tangan loro kiwa lan tengen. Laras eta. Disimpen dipulung ati pun dehing mastaka kasih. Duh. Hatur nuhun yang kalina perkawis. Nau. Tina non rupiah kelepatan muga ageng sewa cukup lumur jemar hapun tena anu katerda eyang. Tina soal kesalahan timalan kaulanun. Oh.
Hari urusan salah mah urang pada-pada saling maklumi. Laras. Urang pada-pada saling hampura. Laras kulan. Komodoi hidup katalian ku incu. Oh, semua. Kolot naon ngarana. Lamun teu bisa ngahampura kasalahan anu jadi anak-anakna. Yeah. Boh incu-incuna. Oh, laras kulan. Basa umum geus netelakeun. Kumaha teh? Eueuh dijimat anu pangampuh-ampuhna anu dihajatur dosa anu teu dihajat. Laras. Dina mangsa eyang masrahkeun ka Nyaah kanu jadi incu. Duh, kumaha. Anu ngan hiji-hijina hidep jaya sumpena. Semuhun. Pasti loba pisan ti kejebur saur ti soledad letah. Langkung saur bahe carekna. Semuhun. Geura hampura sabab naon? Oh, da eyang teh geus kolot. Semohon kulat. Geus cuet ka hareup. Bisi imah tereh-tereh rungkad caringin di buruan. Anung-anung harti raga ditinggalkeun ku nyawa maot pingaraneunana. Laras kulat. Geura hampura sabab naon? Kumaha? Bisi jadi hahalang jeung rintangan di mana eyang balik ka yaumil akhir kaseup. Sami-sami eyang dihapunten dihampura dihapunten bagja kasep bagja kulat molongpong jalan ka gedong ti meureunan kaula. Laras kulat. Ari geus dihampura mah kunu jadi incu. Hiji-hijieun reger teh caroplok. Semuhun. Moal loba teuing patalekan kaula di yaumil akhir. Eta kulat. Di alam nirwana teh moal loba teuing disiksa meureun kaula. Ari puguh mah geus islah papada manusa. Semohon. Nuhun kasep. Sami-sami eyang. Atuh ping tigana yeuh teh aya pikir saeun naon purwa salira kersa nimalan. Bujeng hingga kapunut marganing tanaga emut tanarapati kasanggakeun eyang. Teh lanang. Tenang eh. Nyase we da sore kene onggo. Mumpung teu aya kagiatan. Tah hareup diukna kipati haturan tepi nu damel. Abdi Gusti nampi kana pembagi salira. Kalayan nyuwun katampi sima pangebeg di kahonyupan jenengan Sri Paduka. Pupu dening ati semaheun abdi-abdi sapangeusi nagri, hamba-hamba sapangeusi nagara Gusti Prabu. Ujas tuti sampean ditarima pati. Hatur nuhun geran. Nuhun. Atuh kalihna teh eta. Wah, cobi. Dina naon rupiha kalepatan hapunten salami ieu kaula dina mangsa bakti diri ka nagri. Sebaraga ka nagara tangtos seueur keneh kakirang. Laras. Anu ieu teh teu cocok sareng teu parok sareng kapalai salira. Wah, eta. Hapunten e, is teu nanaon pati. Teu nanaon. Urang pada-pada saling maklum dawuh jelema nu sampurna. Semohon. Kabeh ge aya kakurang aya kaleuwih. Eta. Di tiap jelema teh aya kakurang jeung aya kaleuwih. Leres, leres, leres. Lumata kurang pada-pada maklum e. Timalan, timalan. Atuh salajengna ieu teh aya pikir saeunaun mangga. Tuang putu parantos aya di dieu. Gerawak sabalaka ulah aya anu diningklir genang siloka. Gera pedar sacara basna bangga nyangakeun Maha Prabu. Oke. Cobi kulat. Saat sana eyang ngababarkeun pamaksudan eyang dina poe ieu ngagingsir lingih nu jadi incu. Timalan kaula nun. Payus tur pantes. Lamun ieu waktu dipake merdih kana asihna Gusti munajat kana kersana nu kawasa. Cinekna waktu ieu payus lamun dipake syukur ku urang nya. Timalan kaula nun. Leres, leres, leres ngiran. Naon cina pangda manusa di dunya diwajibkeun syukur ka kersana? Duh. Nyangakeun neyang. Nyangakeun. Pangna manusa di dunya diwajibkeun syukur ka kersana teh atuh bongan manusa-manusa keneh. Eta geuning. Anu mikabutuh kana kaagungan-kaagungan pangeran cinekna di dieu
manusia mika butuh kana nikmat nikmat pangeran. Boh nikmat gede, boh nikmat leutik, boh nikmat lahir, boh nikmat batin. Nya. Timalan kaula nun ku hal eta. Maha ulan. Payus tur kewas lamun urang ngarumasakeun diri. Sabab ari datangna syukuran teh tina rumasana diri. Datangna syukuran teh tina rumasa, rumasa kumaha? Rumasa yen ieu diri sasampiran, awak sasampayan, umur ngan gagaduhan, gableg naon manusa di dunya. Timalan kaula nun boga naon manusa di dunya. Boga enmek ge bodong. Sagala di aku itu imah alus anu aing, mobil mewah anu aing, pamajikan gelis anu aing. Tapi kadang-kadang teu mikir ari aing anu saha. Alah eta. Ya. Aluliluli. Timalan kaula nu sagala di aku ieu aing jago silat, ieu aing jago karate, ieu aing jago taekwondo. Ya aing jago tinyu, tempo mati soledat kala cangkang cau, angere labu. Angere dangkara kulan. Eueuh gagah. Ya aing sakti kuati kadek, ya aing gagah tetera kubedog, ya aing weduk, ya aing sakti. Dengekeun tempo datang muntaber mah, angere muncrut. Anger diimpus. Ya. Timalan kaula nun sanajan awak peregel kumis sagede tai tempo datang mun taber mah anger sepa sepa kula dua getihan sarelong nya timalan kaula nun kadang-kadang teu kuat-kuat teuing mah kababayan era awak peregel ditato ai taun busiat nya tenulungan anu ngaran awak gede tato badag oge nya naon atuh manusia teh sing horeng manusia teh la haula wala quwata illa billahi aliyil ade daya upaya teu daya jeung teu upaya angin kagungan pangeran tapi naha loba di dieu jelema nu nararoyon rumaos kula jelema hari-hari heuras beuheung Mioni Bagong semohon Bangkelang Merekedeweng Bader ya timalan kaula nun sedengkeun ari tugasna manusia hirup di dunya teh eueuh deui lintang tikeur ibadah ibadah ceuk bahasa agama wa ma khalaqtu jinna wal insa illa liya'budun. Jadi moal pati-pati pangeran nyiptakeun jin jeung manusia lian tikeur ibadah. Tanu matak wayahna boh tekadna boh ucapna boh lampahna kudu jadi ibadah lamun teu kitu rugi rugi timalan kaula nun leres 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 ngiran tah ayeuna hidup jadi putra tunggal nagara tirtadahana sabiwir hiji hidup teh dikungkung disawer ku kaagulan jeung ku kareueus rakyat semohon nepi ka mantri isin kolot ngesto budak era deungeun-deungeun mika deudeuh sasat hidup bakal jadi gunung pangauban sagara pananggeuhan sakabeh hamba-hamba rakyat di ieu nagara laras sabab hidup teh hiji-hijina incu kula dabongan kaula teh boga anak teh ngani hiji-hijina semohon eta ge geus maot si Nyai Dahanawati laras kulan dina mangsa ngalahirkeun hidup teh maot inung maneh teh oh, laras timalan kaula nu matak eueuh deui harepan Eyang lintang ti hidup anu bakal neruskeun tapak lacak Eyang ngajabat Nyakrawati di ieu nagara numatak Eyang poma gerateangan ilmu anu luar biasa ulah ngarasa aing geus luhur ku ilmu jemar ku panalar sugih ku pangarti sabab eueuh ilmu panuntung kasep aya ilmu panutup kulana
sapanjang hirup terus berilmu, sapanjang hirup terus belajar. Sabab naon ieu nagara ngabutuhkeun sumber daya manusia anu berkualitas. Duh, eta. Timalan kaula nu. Sabab naon di ieu nagara teh masih keneh nyangkaruk sumber daya alam anu luar biasa. Anu can kakoreh ku eyang. Tak eueuh deui pikeun ngaguar sumber daya alam anu masih kena nyangkaruk di nagara urang, ngabutuhkeun sumber daya manusia anu berkualitas. Anu handal, nu matak pek gerak teangan ilmu anu mangpaat. Teangan, ulah ngarasa aing luhung ku ilmu kade, kade. Ulah ngarasa aing pang benerna, sabab bener lain ayana dina pangakuan, tapi bener ayana dina hukum anu lungsur ti ajali Loh Mahfud ngabukti tuduh ayat-ayat syariat na mangrupakeun kitab. Tak eta kebenaran anu absolut mah. Timalan kaula nu omat tidak bakal jadi raja di ieu nagara. Cing haus ku ilmu, cing hanaang ku pangabisa. Tanyakeun ka saha wae. Nya. Timalan kaula nun mengpeng kolot loba keneh. Mengpeng ahli loba keneh teangan, teangan. Tuturkeun loba keneh sabab cadi sakali deui ieu nagara teh ngabutuhkeun nya eta pemuda-pemuda anu luar biasa. Tulang tonggong nagara. Cing lapar ku pangabisa teangan. Sok gara talungtik pangarti tiki wari kotek tak pangabisa ti ayeuna. Cing masagi hidup jadi pamingpin teh cing bener-bener anyeun nyaahna ka nagara jeung ka bangsa. Sabab naon cing inget ieu nagara lain penang pamere ti kaum penjajah. Ieu nagara lain menang hadiah ti nu ngaranya. Ieu nagara lain menang pamere ti nu ngajajah, tapi ieu nagara menang hese, capek, susah, payah, pait, ketir, lara balangsak ditebus ku jiwa jeung raga para karuhun urang baheula. Anu mati di medan jurit perlaya, di medan danalaga, ancur di medan tempur, toh pati jiwa raga, heh nyawa nu dipalar kaselamatan jeung kamerdekaan bangsa. Tuh tingali cirina. Tutungul anu parentul anu tugur di luhur kubur. Tetenger anu hempak di taman pahlawan. Lain tutungul tempat pamunyungan. Lain tetenger tempat pamujaan. Tapi harewas beja ka urang sadayana nyata pikeun bajuang di alam merdeka ku karya-karya nu nyata jeung karya-karya anu terpuji. Timalan kaula nu kudu mineng anjeun salaku calon raja mineng ulin ka kampung-kampung. Ya, eta. Sok belusukan ti ayeuna. Ngan kade niatna belusukan lain hayang kapuji, lain hayang kapilih ku rakyat, tapi teges anjeun celik putih selak helangnya ah ka rakyatna. Mengpung dibere kasempetan. Hidup salaku geganti calon ama, calon eyang anu ngabogaan modal jeung sajabana, wayahna salurkeun harta kekayaan anjeun titinggal inung maneh bikin ka rakyat anu butuhun. Mengpeng hirup keneh, mengpeng benghar keneh, da pangeran mah teu heseun malikeun nasib jelema tina benghar kana sangsara, pon kitu deui tina sangsara kana benghar. Tamang pengker ayah sok bagi-bagi. Amalkeun eta harta kekayaan hidup. Anu bro jadi juru bro dipantong ngalayah di tengah imah. Buncir loba duit pikeun kepentingan masyarakat. Timalan kaula nun da di moal di bawa modar harta kekayaan mah. Ya. Timalan ulasian sangsara ku sodakoh moal. Ulasian sangsara ku infak moal. Malah namahan rejeki anjeun. Aya rejeki teh lain duit wae. Kasehatan, ilmu anu mangpaat, eta rejeki keneh. Kade. Dihormat ku batur
Ya. Timalan kaulanun kasalametan hidup. Meh jadi barokah harta kekayaan teh. Ulah digugulung wae ku sorangan. Bersihan. Komo disalurkeun maka masyarakat sabab eta anu bakal ngangkat harkat derajat anjeun di mana anjeun ke jadi raja. Jeung de lamun geus jadi raja kadeh ulah luhung ku ilmu. Ulah ngarasa aing ieu raja bentik curuk balas nunyuk sapetang balas miwarang kadeh. Ulah samana-mana anjeun jadi raja teh kadeh. Sabab sakekatna titel wungkul pandangan manusia wungkul jadi pamingpin teh. Tapi sabenerna nu jadi pamingpin teh lain eyang. Nu bakal jadi pamingpin teh lain anjeun. Tapi teges nu bakal jadi pamingpin anu salila nama nyaeta rakyat urang salarea. Saumur-umur rakyat mah aya. Eyang mah paling lila dua periode. Eta ge lamun kapake. Tapi rakyat sapanjang negara ngadeg. Rakyat tetap aya, moal aya anu disebut pensiunan rakyat. Numatak istimewakeun rakyat teh kudu mineng ulin ka kampung-kampung tepungan. Bisi aya rakyat anu teu dahar, bisi aya rakyat anu hirupna koreh-koreh cok, bisi aya rakyat anu imahna dengdek. Anu imahna bocor di mana hujan. Naha anjeun rek ngeunah kitu dina mangsa anjeun monyah-monyah, dina mangsa pamingpin suka senang, suka seuri dina mangsa masih kana aya rakyat anu kalaparan. Timalan kaulanu. Ulah dina kampanye unggul ulin ka rakyat teh. Dalolobana ayeuna mah jelema di mana hayang jadi pamingpin kakara ulin ka kampung-kampung. Hayang jadi wakil rakyat kakara deukeut jeung rakyat. Rasa. Nyaahna teh 5 tahun sakali. Eta ge sababaraha bulan. Nya. Geus jadi mah kadang-kadang pararoho teh. Geus jadi mah kadang-kadang nomor HP-na diganti. Boro-boro aktif di telepon oge di reject. Ya, timalan kaulan lumatak teh jadi pamingpin teh kudu kitu. Di mana geus cicing jadi raja, di mana geus cicing jadi pamingpin, wayahna kudu mineng ulin ka kampung-kampung. Ulah mineng ulin ka luar negeri, meceunan duit di luar negeri. Ya. Timalan kaulanun datangan mun bisa mah datangan masyarakat bawa dahareun cing gede ti pusat teh ka handap sok bagikeun dahar bareng barakeun serakan jeung masyarakat atuhun masyarakat teh dahar bareng jeung pamingpinna atuhun ponokan imah anu dengdek teh kumaha sare dina imah anu dengdek teh di mana geus teu karasa geunahna teu karasa atawa karasa teu geunahna buru-buru omean isukna ku anjeun. Timalan kaulanu. Ya. Leres ngiran tuh numatak cinya ah ka masyarakat kitu sabab cing gede rumasa jadi pamingpin teh lamun dicokot mah dibolekeurkeun mah daerah. Era kumaha? Digaji ku rakyat. Boga imah alus ti rakyat. Lah ti rakyat eda aya duit pajak di mana? Oih nya. Aya masyarakat mayaran pajak keur naon? Keur gaji urang. Saeutik gedena teh keur ngagaji urang ayeuna ka rakyat ngahianat duraka nuntut ka ituna cilaka. Waduh, tuh dipikir-pikir mah urang teh loba tinggal hakan gaji buta ieu teh gade.
kena gawe tengesto cingesto kena pagawean teh laras nya timalan kaula nun dengekeun ku anjeun kudu jadi tatagenan dina hate di mana anjeun jadi pamimpin ari presiden jeung wakil presiden luhur mana pangkatna luhur presiden timalan gubernur jeung wakil gubernur luhur gubernur bupati jeung wakil bupati luhur bupati taina rakyat jeung wakil rakyat luhur mana nya luhur rakyat tuh berarti rakyat pangluhurna nu matak jadi wakil rakyat teh ulah gede babatok ka depan rakyat teh laras areupeun rakyat teh melak cangkeng dina punuk ya mun bisa mah gaji sabulan sakali teh bikeun ka rakyat da moal leuweungan moal ya jadi ibadah tapi waduh gaji engke mah pasikeun ah kaula ulah kana rekening kaula keur pasikeun we pasikeun ka saha apun bojo apun bojo ge sami rakyat teh lain eta maksudna timalan kaula nun tak kitu kasep eta pepeujeuh ti eyangnya timalan satuluyna pangna di gingsir lingi teh eyang teh aya perlu ieu teh perkawis naon eyang eyang teh hariwang da incu eyang teh ngan hiji-hiji na hideup jaya sumpena incu si mata wayang dabongan anak ama dahanawati maot baheula laras timalan kaula nun da eyang teh aya hariwang 2 bulan ayeuna hidep ditingali ku eyang katempona semununggungun ngangluh diganu muyung nguluwut eueuh kasumangetan katingalina ku eyang loba huleung jentul kadang-kadang ditingali ku eyang lamun kecicing katingali ti kajohan kasorot ku panap mata poe dina pipi anyeun aya nu ngagulilap jiga nya eta cai mata hartina anyen teh keur dina ayaan kingkin ceurik kadang-kadang ngabangingik katingalina ku eyang ta eyang teh hariwang bisi kasinggung ku eyang bisi kasinggung kulaku kadupaku basa eyang bisi eyang teh nyinggung ka hideup kunaon hideup teh 2 bulan ayeuna teh kadang-kadang dahar oge caman semen kunaon ki melong kosong awak ngorotan kunaon taya nanaon eyang ulah ngabohong rasa kolot mau seukeut ka seup teh hidup teh diasuh ku eyang ti leuleutik laras kulan tembus rasa beda hidup teh kunaon kunaon ka seup rawak sabalaka geuna karunya tuang eyang kitu we kunaon incu aing kunaon incu aing kikituan yang wadinten karunya aduh eyang bisi hidup eyang boga salah salira mah henteu salah malahan kaula tinggal haturkeun sewenuhun laksa ketika bingahan ka salira eyang karena segala rupa kanyahna katampi lahir batin ku kaula ari heu kunaon bisi beureun beger mun ibudake bisi beureun boga kabogoh hayang kiwin sanes kaula nun kaula mah teu acan aya rasa bogoh ka istri dugi ka sanget ayeuna cara aya rasa bogoh ka wewe teu acan kaula nu bener teh timalan kaula nu eta ningali awewe kumaha nu geulis biasa-biasa wae eueuh terteran teu aya terteran teu naon oh teu apaleun bener teu apa mun budak teh ieu
apalin getaran. Iya suatu seberapa tahun enak? Kau latih 20 tahun enak telangkung tuning. Jadi teacan ayah bogoh ika istri. Teacan kau lano. Padahal mujana mang perang eta. Iya mak kuma yuk mang ranya kunya boleh. Upamin ningali ayah awewe anu seksi. Anu make rok seluhurin tu uruk kumaha. Cobi. Biasa-biasa wae teh ya pangaruh. Biasa-biasa wae. Timalan kau lano tu normal ibu dak yo. Mang mau eyang matong boro-boro ningali nuki tu ayah kutang di poe jangar kana silah. Utang tadi bang mau, oh mau channel jero anu tali bungkul mau wah, sanes kau lanun, kunaon atuh hidup teh kasep, hari tadi nama kau latte mau balaka nanging geningan ya teh parantos ngajanten ken bang baluh kolbu kang salira. Kaulah pada balaka we eyang. Naon teh? Salaresna purwa wayah dalem dugi kaki teh kaulah teh ngawitan nama ninggal hiji kula warga. Ninggal hiji kula warga. Timalan kaulah nu di alun-alun negara ayah hiji keluarga ramana sarang ibu nak nuntun hiji budakna. Eta murang kali teh di ais di rawuh di pangku kunu janten ramana katawis bagja nyeredet kena hate kaula ramada waji naha naon panginten kauninga ku salira dugi ka ieuna kaula teteh apa di saha bapa kaula kaula teh hoyong terang saha rama kaula ramada waji ai jar meneng coba meneng Gusti peteng yatinira wisma jara meneng-meneng Gusti peteng hati nira hati nira lira kalimpu dan mega budara awolan mega Sumabda wala saling sumabda saling sumabda Prabu Dahana Dewa kaget parijeng bingung temangi tungtung susah taya surana tadi sangka tadi nyana idap jaya sumpena naroskeun ramana margi itu hiji rahasia anu bakal nyangkut negara jeung bangsa negara Tirta Dahana itu kaayaanana Allah tinalanga wah tinju aing nanyakeun papa Gusti Patih duka teuing Gusti kumaha Gusti nah Kangjeng Rama teh masih keneh aya atanapi teu aya upami teu aya parantos maot di mana kuburna kaula hoyong jaroh Ram eyang ah. Gusti nu agung dosa aing dosa dosa Patih Gusti Prabu wayahna urang bongkar rahasia Patih
Waduh Gusti, upami ieu rahasia kebongkar, nagara urang diancam kehancuran, keun ditanggung jawab ku aing. Ya teu naon eyang, sakinten-kintenna jadi bang baloh kanggo nagara mas sawios kaula, da apa kanu janten bapak ge sawios geus kagok kasep. Dosa eyang ieu teh dosa eyang. Loba kasieun eyang teh ieu teh. Sabab lamun adep apa kanu jadi bapa, tungtungna bapa hidep apaleun, kulawargana apaleun ka bapa ka hidep, ieu bakal nyangkut nagara jeung bangsa I nagara tirtadahana. Sabab ieu teh rahasia anjin inung anjin kawin jeung bapa anjin teh eueuh nu nyahuan sanagara manehna mah. Semoga sawios teh terang oge kaula geus kagok. Hiji kitu kaduana geus waktuna bapa anjeun kudu apa saha anjeun. Kudu apa bapana yen manehna teh boga budak. Aduh. Ampun eyang hapunten teu nanaon. Ieu geus jadi kodrat irodat nu murebeng alam, batak ieu oge meureun. Weyang rek dibongkar rahasia ngan hampura anjin ulah amak ka bapa maneh. Ulah jadi geuleuh ka bapa hidep sabab I rahasia anu nyangkut paut ieu nagara. Saha masih keneh aya Kang Jeung Rama teh? Aya keneh bapa anjin teh. Aya di kieu na Tuang Rama teh. Aduh. Saha eyang? Kang Jeung Rama teh saha? Carita nama kieu bapa hidep teh kabur ti nagara. Nagara mana? Heulah. Kabur ti nagarana teh sabab naon bapa hidep teh rek dikawinkeun di nagarana teh. Rek dijodohkeun ngan nolak bapa hidep teh. Model anyeun kieu tah mung kawewe teh. Can aya rasa bogoh kawewe. Kabeneran bapa hidep teh kadieu. Kadieu ningali inung maneh bogoh kataji ku inung maneh nyata Dahanawati cita pertama timbalan kaula nuhun tah kabeneran de inung maneh teh loba nu bi kabotok bogoh disaemarakeun ku eyang teh da malume turunan teh eyang da eyang kasep meureun. Sumuhun eyang nasari terima kasep. Nuhun. Sami-sami. Anu jadi geus jago saya marana tuh mang aki ti gigir maneh pati. Jadi salira paman eyang. Eyang jadi jago saya marana. Ngan eleh ke Tuang Rama. Aduh. Saha Kang Jeung Rama teh? Baheula mah malih warni eta bapa maneh teh, bapa hidep teh, nyamar jadi budak buncir, goreng patut teh, tus itu geng ngapenteng, ka bapa anjeun teh, der galungan, nepi ka sakeprakan, mang maneh anu sakitu gagahna, ku budak buncir teh dikepret nepi ka teling, dua korokan tulila, ku sakti-saktina Tuang Rama, aduh. Jadi Kang Jeung Rama teh budak kuncir lain. Bapa anjeun teh keur nyamur budak kuncir. Amprok teh jeung inung maneh. Malih warni minah rupa. Bapa anjeun jelegedeg teh. Jadi robah wujud. Nyata bapa anjeun ngarana Gatot Kaca. Aduh. Jadi Kang Jeung Rama teh kakasihna teh Gatot Kaca. Gatot Kaca. Tah, Gatot Kaca teh kabayang teu aya ti nagarana kabur mung dikawinkeun, datang ka dieu dikawinkeun jeung inung maneh. Kabayang lamun nyahweun nagara Amarta, ancur nagara eyang ku nagara Amarta. Aduh. Janten Kang Jeung Rama teh urang nagara Amarta, urang nagara Amarta, kakasihna teh Gatot Kaca. Kakasihna Gatot Kaca.
Tar Gatot Kaca teh putrana terkenal akina teh. Saha ngaranna teh Bima. Jongkung gede. Aki hidup ngaranna teh Bima. Tah, aki hidup hiji deui nya eta jadi raja di nagara Amarta. Saha kakasihna Yudhistira. Ua teteh, aki ua. Ua aki. Aya deui aki hidup anu pangkasepna. Saha Arjuna panengahing Pandawa. Aya deui anu kemar. Nya eta kemar teh sajaba di Upin Ipin. Di kepres sia kuaing koplok. Sangongin hilap leuy kaula. Oh, nya Nakula jeung Sadewa. Tah eta kemar. Aduh. Nuhun kaula hoyong penak jeung Kangjeng Rama kudu. Kudu bejaan bapa maneh yen bapa. Bapa maneh teu apaleun. Bapa maneh ini ti nagara ieu teh indung maneh teh melentis teu apaleun. Melentis teh naon kakandungan. Teu apaleun bapa hidup teh. Inung maneh nepi ka hamil teh teu apaleun. Balik ke ti dida beureun sieun kukumaha di nagara Amarta. Ubrag we hidup kasep inung maneh maot ngalahirkeun hidup teh Gusti Allah. Di sesar inung maneh teh da nyungsang anjeun kaluarna teh. Nyungsang kaula nuhun nya. Eta ge harita ge dokter teh rek milih budak atawa milih inungna. Kabayang eyang kudu kumaha inung maneh nanatangan milih budak kudu disalametkeun maot inung maneh teh. Wow. Aduh, Rama Dewa ieu. Gusti dua laras. Sok geura tepungan bapa anjeun di Amarta. Di nagara Amarta, di nagara Amarta. Tak kadieuna teh bapa anjeun teh jeung pawongan teu jauh jeung pawongan. Ari pawongan teh naon? Pawongan teh batur-baturna. Kedi. Munina ngusep mah kedi. Saha pawonganna teh aya opat kalau inget kene. Saha wae nu kahiji ngaranna teh Semar. Semar ta eta pangkolotna. Saha deui boga budak Semar teh tilu. Saha wae nu kahiji ngaranna teh Cepot. Cepot, Cepot. Nuka dua teh ngaranna Dawala. Nuka tilu teh ngaranna Gareng. Meni aneh nami teh, yang ge aneh. Komo nu ngaran Cepot mah lamun maneh pangijing Cepot, wawuh mah wawuh, ngan ulah deukeut teuing. Ulah dipercaya teuing. Nah, yang nepi ka ayeuna gableg hutang ka yang can mayar-mayar. Anu ngaran Cepot teh. Mineng teh katipuna teh yang. Ku ngaran Cepot teh. Timalan kaula nuhun. Tah wayahna sok tepungan bapa anjeun nyaeta di nagara Amarta. Namina Gatot Kaca peangan ku anjeun. Timalan kaula nuhun iraha kaula bade milarian ayeuna. Ayeuna waktuna sok mengpeung eyang leah. Keun ditanggung jawab lamun Amarta atau Pandawa ngamek eyang nu bakal tanggung jawab. Nu bakal tanggung jawab kaslametan ieu nagara eyang nu bakal tanggung jawab tepungan bapa anjeun. Timbalan kaula nuhun ngan kade kade ceuk eyang ge kade kasep. Peupeujeuh teh eyang kudu somea hade kasema. Ulah ngarasa aing pangluhurna sareng bapa anjeun teh da turunan Gatot Kaca, turunan Gagah. Jago hidup tepan ulah ngarasa sakti kasep. Kudu nulung kanu butuh nalang kanu susah ngajahit kanu titilem ngahudangkeun kanu labuh mere kanu daek nyangan kanu poekeun nganteur kanu sieun. Timalan kaula nun mangpaatkeun kadigjayaan anjeun demi
kepentingan balarea nulungan kaum-kaum anu lemah. Timalan kaula nun jig kira ini bergerak lumampah tepungan anjeun. Ulah mamawa sasaha sorangan we. Dangas dewasa. Timalan kaula nun atur sewu nuhun laksa ketika bingahan kasalira anu parantos masihkan bongbolongan kanggo kaula. Baik. Sabab pangeran mereka hampura kata jelema, lamun eta jelema tanpa menang ridho hampura indung jeung bapana. Wayahna bejakeun inung maneh geus maot ketuh ka Gatot Kaca. Timalan kaula nun jig, kulo mapah. Rampung dawuh tutas pangandika katigas kantun pinara, bra. Permios saya. Lamun diterima ku Gatot Kaca nuhun, lamun henteu diterima ku Gatot Kaca kudu ngamaklum. Ulah nyeri hatekeun eyang nu bakal nyihareupanana. Timalan kaula nuhun, bra. Abdi Gusti, wayahna bekelan kumaneh di jalan, anter nepi ka tapal wates nagara sae Mangga Gusti Prabu. Permios Gusti Prabu, bra. Kaca gera aku eta budak anyeun. Laras kula. Tapi lamun anyeun teu ngaku eta budak anyeun, kaula nu bakal jadi pangacarana. Rek init ka sawarga menta kaadilan. Wogan miraya lumunur wiwit tinilayang rana. Honor saking pangkonan nalendra. Kanca-kanca kumaha Aden kakarana menguping namina ge Gatot Kaca kaula parantos aya kanyamanan dina hate kaula kanca. Duh, tangtos Aden kasatiis kana ati kaula cacakna menguping namina komo lamun penak dikieuna. Kangjeng Rama, Kangjeng Rama ieu kaula Kangjeng Rama Pasep. Hey, eyang sakada pasep sae Kang Ayang. Ayang naon eyang? Eyang rek ngabekelan we saat sana hidup tepung jeung jadi bapak sabab kudu diniatan heula bener-bener kasep. Timalan kaula nun oge eyang rek kenalan deui saha-saha dulur-dulur bapak hidup teh. Timalan kaula nun sok bener-bener heula eta hati. Mangga kaula nun. Manek satengahing marga. Satengahing marga. Oh.
tapi anu maka wening halang, lain urang tapi anu maka wenang, tapi anu maka wayangan baik ragataya pangawasa anak mensok kasasar nyalampah nafsu nu mata kadukung badan anu Yeah.
satu mun satu abah tatang hadiah ngareyan pahetkeun palurah uing wangun harja jadikeun baik ari abah tatang bos sape aya ingkang sami manek satengahing marga manek satengahing marga denira kang sami prapta dahana sakti sareng Bang-Bang Jaya Sumpene. Iya, ge. Maksud bade pakuneman ye pati bade mekelan dina mangsa ye Jaya Sumpene melarian ingkang rame. Kun nirahangan dika. Ieu kasepieu. Sagala rupa oge ai urang teh budaya apik. Ari budaya apik teh titih rintih nastiti tur ati-ati. Saban wanci mawas diri saban mangsa mariksa raksa.
mun mipit kudu amit, mun ngala kudu bebeja. Nete taraje ninsak hamalan, nyungsi lari, mapai bukti nyukstruk walungan, mapai wahangan. Hartina malapah gedang supaya temelengkung bekas dalahan ka itu da. Timalan kaulanun. Saat sana hidup miang rek neangan nu jadi bapa. Wayahna. Kumaha kulan? Geura datangan heula pajaratan tuang ibu. Nyekar heula ka tuang ibu penta doana. Lain hartina menta ka kuburan, lain. Tapi hartina tenta karomana tinu jadi inung. Sabab naon inung tung rahayu bapak tangkal darajat. Anu kudu dipihlakkan dihormat ku anyen teu inung. Sabab inung luar biasa kanyaahna. Buktina. Leuwih hade nu jadi inung paragat nyawana jeung tibatan budakna anu maot. Kabuktian tuang ibu Dahanawati nanda tangan harita teh. Nanda tangan. Nyata pikeun nyalametkeun anjeun jeung tibatan manehna nu salamet leuwih hade anak anu salamet. Timalan kaulanun. Tumatak inung ku anjeun kudu bener-bener doakeun. Nu jadi inung teh sabab naon cing inget perjuangan inung teh berat. Berat jadi inung teh. Inung ngakanung salapan bulan melenung, tapi inung henteu punung sanajan nyerina kalangkung-langkung deges takdir tinu agung. Sanajan anak rungsing, inung tara ieu pusing, matak pantes surga itu ada di telapak kaki ibu. Ya. Timalan kaulanun nyiksa urang teh kana jadi inung teh. Nu jadi inung teh dug hulu.